Punten. Kang. Naon? Naon deui jendut? Ya. Mata ka warung orang beli. Oh, tinggalkeun maneh mah pelanggan geblek. Masuk buru, ah. Kamu meuli naon ya? Bener-bener meuli na balanjana. Meuli sabun colek, sabun colek. Sabun colek. Oh, rek ngeusihan. Sabaraha hiji? Hiji lah. Nu 5.000 nu 2.000. Anu 2.000 eh. Oh, aya nu 5.000 ya. Besok bae nu pentingnya sabun colek. Nah. Dia sabun colek. Ah. Nuhun. Baik. Terima kasih. Di sabunna. Kan sabun colek. Hatur nuhun. Ah, mang tukang warung anu hebat. Sama-sama. Makasih. Sawangsulna. Eureun aing ngawarung aya jelema goblok eta keneh mah. Sabun. Ah, anjing. Segera aduh. Lieur eureun aing nutup beukeun. Ngawarungna ge.